asik. Siap-siap, Bapak Hajat, haturan silaturahmina ya, sareng abdi, sareng rombongan di dieu. Bapak Hajat, Ibu Hajat, sareng Bapak Besan diantos di panggung kangge silaturahmina. Anu mana, Bapak Hajat, di sarengan Ibu Hajat. Rencangan Bapak Besan kapayun heula sakedang, anu mana Bapak Hajat disarengan Ibu Hajat disarengan Bapak Besan kapayun heula sakedang. Kapayun heula sakedap, mangga Bapak Hajat, Ibu Hajat, diantos. Sok masih seueur kene yo, ahli waris, ahli warisna. Aturan Kak Asep sareng Bibi. Bade Pak Kaulan, hayu rencangan-rencangan ngarah rame, ngarah meriah, hayu. Arah reg-reg ahli warisna. Anu mana Bapak Hajat disarengan Ibu Hajat direncangan Bapak Besan. Aduh, hatur nuhun Bapak Hajat, Ibu Hajat. Urang teraskeun ka ahli waris nanya, alah. Panganten, siap panganten mananya? Neng Gita, Cep Romi masih sibuk gitu. Upami masih sibuk, urang ka uwa. Uwana panganten istri. Uwa Udi, aduh hatur nuhun ya Bibi, aduh hatur nuhun pisan. Hatur nuhun ya kasaraya, goyangkeun abohek lah. Anu mana hoyong nepangasang uwana? Uwa Usman, aduh ayah cerah Usman. Disarengan ku Uwa Udin, ayah Udin, aduh ayah Udin mah. Direncangan
ayah yang ini. Wantis haturan wantis, aduh reg reg katinggal tayi uwa uwa raya manya. Aduh nuhun, aduh tong dipilih pilih wa, aduh biru we wa. Mohon hatur nuhun Waudin. Wadili ayah wadili cenah wadah penganten ayah watatang penyewet di watatang oh iya diwakilan ku ibu nah. Mana watatang sarangan sarakana sasepna akhirina ayo nawanya sok kapar ayun ahli warisna araya.